Bante rom-rom teh lain nungkil lain jang euy. Ayo ah kenceng ah. Aduh, ah aing mah. Naon nya jeung ngebayangkeun deui ka tukang. Padahal geus mah geus we. Ah, kalah ripuh kitu mah. Mengsar aing mah. Gering teh cager-cager ieu teh. Wah, piu bareunana. Eleh heula nya. Ih, emang aya naon jeung si Mat teh? Ah, geus tong hayang apal maneh mah bae euy. Cuman teh rom-rom teh lain nungkil lain euy. Mohon atuh. Ke mah mun aya naon bae ka tanah we nya. Nuhun sia Ki. Ayo atuh buru. Hujan masih air, dan dia masih milik orang lain. Langit mendung dan takut hujan. Awas aku dengan si we, deket-deket untuk kejadian. Ieu musikeun cita neangan barudak lah. Kemana deui neangan? Ah, iya gini. Mana ti mana? Eta nganterkeun si Endah. Kurang diteangan maneh mere alamat ieu. Nu nyahoeun. Nya. Nyaan. Ah, Bisa sakit Indah. Indah. Heuh. Dukun biasa. Dukun. Pananyaan Heeh, pananyaan. Bisa gitu. Emang maneh naon edeuk edeuk nya? Heuh, hayang lah. Ayo lah. Siap diantar ku urang. Kumaha ayeuna atau engke? Ayeuna we lah. Ayo atuh ka mana ayeuna? Dieu hayu. Ayo atuh. Ah, emang maneh teh kunaon ceu? Heuh, urang aya masalah soal perasaan euy. Soal perasaan. Heeh. Awewe. Heuh, awewe. Alah. Geus ayo atuh gimana? Ayo. Ieu imahna teh. Ieu. Heeh. Terus ayeuna Mana dek milu asup atau tungguan heula? Tungguan lah di dieu lah. Tungguan heula nya. Heuh. Urang asup ti heula heuh. Heuh, sok atuh. Dagoan di dieu tah. Urang dagoan di dieu. Heuh. Aing mah bukan karecek rom. Aduh, aing ngubaran deui euy. Ki. Nah, ya. Sok ka jero jang. Lah, geuning. Naon deui? Tepang deui Ki. Heuh. Aya naon? Teu abi nembe teh papanasan rencana. Heeh. Karena gaduh masalah soal perasaan Ki. Alah. Perasaan. Nuhun. Sok bawa ka dieu. Di orang ka dieu. Heeh. Bukan Ki. duit teh nama lah. Nuhun Ki. Heuh, jeung. Terus ayo sih. Jero we langsung. Mah eta kitu. Nah, moal hayu kurang ya tuh. Ya. Sok, cari Nah, ini. Ieu Ki, rencangan teh. Oh iya. Sok atuh akhir ngobrol empat mata nya. Nuhun Ki. Yo, antosan ya dua. Saha kagungan teh? Abdi Acus Ki. Oh, naon perkawis masalahna ieu teh? Nya Sok kieu carita. Abdi aya perkawis masalah hate. Heeh. Nya tos lami caket ditinggal nikah Ki. Tinggal nikah. Nuhun Ki. Mana fotona dibawa teu? Tak abi da nyandak fotona. Oh iya. Cing, kelanya jamban lakwaknya. Mur sia mur kitu mur sia ngan sakitu. Eh tayo, eh tayo, dia bis kecil ramah, melaju, melambat, tayo selalu senang. Jalan berbelok, jalan menanjak, tayo selalu senang. Deudeuh jang hirup maneh teh euy. Geus cek kaki mah ya tong di udag-udag mah baleg awewe teh. Karunya aing mah jadi pikiran ka manehna. Cek kaki mah nya geus ulah udag ngelumpat dan nu bener-bener nya amah bakal daek leumpang bebarengan. Geus ya babari ubah laki dibere nya. Ke geus hujan meh babari neangan cai dina luhur daun tales kisi beungeutkeun geus sakitu geus pohokeun awewe kieu mah baleg. Nya nuhun atuh Ki, ke upami aya milik abdi ka dieu Ki nya. Nya cek aing ge geus feeling aing mah ti mimiti oge. Sia datang ka dieu teh pasti Ki jauh we aing kana video teh. Ah gubuk ah. Duh, nya Ki mangga Ki. Kemana nya si Acus? Kali lagi ieu. Tunduh aing mah nungguan lagi. Aing mau macan. Kira ganggu. Emang di kumaha kumaha? Nangis aing buru buru buru. Buru. Sepatu aing. Aing karariung kieu retah ka kanan nu kieu deui nu kieu deui. Aya nu teu kabeuli gitu dah. Datang saya mah, ayo deh anjung. Baiklah, paksakeun. Kunaon euy? Siap. Ah. Lobo teu panggih jadi glowing kieu yeuh. Cager dah. Cager. Ya ka mana wae teu balik. Aing tiba ditu kacegat ku corona di lockdown aing teu meunang ku polisi ka dieu oge. Teh nya tuh naon aing lapar ka dieu teh. Heuh, aing oge sidik malarat ieu teh. Astaga. Utang teh mah sugan barang mawa teh sia. Henteu itu di ditu tinggaleun ke jeung si pocong bawa ka dieu heuh. Heuh diajak gitu. Ngaliwat lah gitu. Aing bosen nya tuh kieu wae ieu. Aing mah eta nyeri ieu aing. Astaga huntu nyeri. Aduh ku aing mah dibere huntu. Bisa kitu maneh? Bisa urang mah. Anjir, eleh keneh ku robo aing jadi dukun teh. Bener bisa maneh teh. Bener, urang mah lain buta biasa. Beureum maneh sok. Manyun. Cing hareup manyun. Tah kitu oyak-oyagan sukuna. Lain suku eta hulu eta. Hiji siap. Dua siap. 2,5 siap. Tilu. Tuh aing oge eunteng heula eta eunteng nu bawa. Heueuh aya oh. Ya. Anjir. Eta glowing. Leuwih alus ti dokter eta teh. Ieu lamun-lamun bakal jadi emas eta teh. Ieu heeh anakna emas eta teh encan can kapoe isuk mah poe nya. Heuh jadi glowing kieu euy. Heeh atuh. Aing buka tukangan ka maneh tah mere huntu we nya. Heuh aing teh panggih. Bisi aing ini deui ke isuk aya ieu. Ka mana deui? Erek ka Amerika urang teh. Erek ieu dipanggil ku si Donald Trump aing. Erek naon si Trump? Eta corona biasa masalah corona. Bejaan butuh dukun tadi ditu gitu. Ada maneh mah dukun lagi cetek keneh ya atuh. Pan diajar. Heeh. Heuh ning nipu wae batur gitu sukses-sukses nya. Heeh bener. Capek aing rek milu ka ieu. Sakitu atuh nya aing rek ini teh lah. Nyaan. Nyaan maneh malik ka itu aing era ngaleungitna anjing sing hareupan maneh mah. Anger we sia mah. Sok atuh. Geus encan teh. Wo. Wo. Si anjir. Suntangan-suntangan ke kehed teh sia. Aing mah. Tangkurak. Mana kunaon sih? Kira ngamuk emang nih. Terus mana ada ke mana? Balik wae, isuk teh nang ubar. Isuk wae. Mana balik? Heeh, balik. Urang nangan babaturannya. Ayo bareng ayo. Kumaha nya? Urang nanya si Ade mah nya, urang mah asa era lagi era lagi bisa. Sapanas ceuli ieu teh. Deh, calik deh. Aduh. Sabagi kasetnya deh. Panas ceuli. Kumaha masih? Balik teh. Aing atuh. Motor urang mah atuh. Henteu deh. Naon ieu teh asa bedak kieu. Henteu ade asa jadi kaset teh nya. Asli ieu mah kaset. Ya api pasti mah aya kahayang ieu mah. Aduh, aing bebelian beuki marahal beas aing samara kuning. Kumaha nya lieur kieu mikiran hirup. Nepi ka poho naon gunana hirup. Kira aku ku aing suka gitu mah jang nu keusik gitu. Ah. Rek minjem ka warung era, tapi can butuh. Bae lah, si Neng we titah. Neng! Neng! Iya, Mak. Heuh, adi dieu. Mari nitah lah. Nitah naon? Kela cing balik dieu. Teu bisa lah bae lah. Aduh, aing goblok budak teh nya. Dek naon ka warung? Ka warung. Geus teu boga naon di dapur. Ai duit teh mana? Pinjam heula lah. Era atuh. Aing nyatu naon keusi? Heuh bae keusi. Beuki mah heuh ku made dikejokeun di supa gitu ya. Kantong. Tadi kan naon? Naon lah, teu lah ujung. Duh, naon nu obog eta we. Mana budak teh di lila teuing nya. Neng! Geus encan. Ongkos titah neangan, tara balik. Oh, geus. Geus. Naon wae nu eueuh? Kabeh bareak. Bu, beak kabeh. Heuh, nu teu beak meuli jeung cucunguk loba. Wah, aya nu narimana mah nya? Teuing tah. Teangan. Sok meuli naon wae ieu teh. Oh, naon lah nu dikabutuh kurang. Beas, beas. Heeh, gitu. Asin, asin. Heeh. Heeh. Eh, kira lah. Omat. Mun di eureun ku budak di dieu tong jiga kuda nu pasti gedogan heuh. Heeh lah. Heeh, jung atuh jung. Baraung budak di mah. Kadenya. Duh, aing carang keur kieu nya balik ti leuweung teh lah ngukat sim ka eueuh. Buru-buruna ieu mah. Lah lemah, maneh mah teh urang biasa-biasa kieu. Lemah ieu mah duh nya buru-buruna nya duh nya. Ah, ieu mah aing buruh aing buru-buru. Nya mah aing nagih randa nya. Punten ngiring langkung. Ka mana? Balik ke warung. Oh, ka warung. Ayo mangga. Mangga mangga teh. Mangga mangga. Wah, asli asli. Salah atunya tegonnya. Eh, ka mana? Lah ngatur heula. Lah, tawang cericing. Ka mana? Tuh rek nanti bisa ditajong. Men lalaki lalaki atuh bisa atuh. Isuk deui ka jadi isuk teh disangka naon nu penting dieu. Ke urang heuh, urang Euy, heuh. lawannya perlu lawan Aing mah euy. Bisa ayeuna mah urang pindah ka ditu ayo. Heuh atuh lah kere deui lah. Coba deui urang ah. Heuh. Ayo dok, tuh itu dok, buru. Oh itu. Ya, duduk, duduk. Ayo dok, duduk dok. Iya, Ibu. Nyi, Nyi. Iya, Cak. Ya ini semua dokter kan kecagel-cagel atuh. Aduh, ecek deui. Eh, dok. Kayaknya nyugur cai nya. Heueuh nam, Cak. Gak usah repot-repot, Ibu. Duh. Iya, dok, pangeteskeun dok benang ku corona henteu. Emang ibu gejala awalnya kenapa? Eungap, teu boga duit. Ibu udah berobat kemana aja? Bujang-bujang bu, ya teu gablek duit aing teh. Berobat ka dukun, teu dibayar ku aing mah tuman dukunna ge kalakah gede bohong. Emang ibu dikasih apa? Engrin beureunan teuing nanaon kuat pahang. Ah, Terus keadaan ibu sekarang gimana? heuh kieu we dok kadeuleuna meureun. Saya periksa dulu ya. Heuh tok. Jurawat kitu dok buuk teh. Cukur kitu dok. Aduh dok. Sini ibunya. Aing. Duh. Coba tarik nafas. Wow. Sekali lagi. Wow. Halus tuh Pernapasan dok. ibu lancar. Halusnya. Bagus. Henteu eumeur teu. Tidak, Bu. Detak jantungnya juga normal. Naon atuh dok? Wah duit Sepertinya namanya. ibu kena penyakit kurang. Kurang naon dok? Kurang duit, Bu. Heuh geus sidik eta mah kurang duit. Wayahna we dok. Malu bayar ku aing mah dok. Sebentar. Cek, mana cai teh cek? Nah, cai heula dok, kela dok. Dok, ini diminum dulu dok. Diminum dulu ya dok ya. Saya mau itu nyuci piring dulu. Oh iya, makasih. Nuhun cek. Ya. Duh dok, hampura cai herang tah dok. Ah, tidak apa-apa, Ibu. Da lain cai hawu eta mah dok, cai galon. Jadi kudu kumaha ieu teh dok? Ibu harus banyak bergerak. Heuh pan ieu ge usik mah usik bergerak teh tah kieu-kieu teh bergerak dok. Naon? Aing teh da teu cicing wae dok. Maksud saya ibu jangan tidur terus. Heuh da aing geus kumaha ngaranna ge nu gering atuh. Ya ibu harus banyak jalan kaki. Jalan kaki kemana bu? Pan keur corona kieu mah di lockdown naon ge. Ah, Di depan rumah aja ibu, jalan-jalan nyari udara. Heeh, dok, dok isuk mah ah. Ya. Heeh, dok. Karena saya periksa. Ya, dok. Jadi biaya pemeriksaannya gratis ya, Bu. Aduh, bagja mun unggal dokter datang ke masyarakat karena dieu kan nu gering digratiskeun. Duh, bungah sigana nya di kampung. Amin. Heuh, nuhun, dok. Ibu, jamnya menunjukkan sudah malam. Heuh, bisi peuting teuing mana dok euweuh angkot beureun kedek balik teh. Iya, Ibu. Heeh. Ya sudah, saya mau pulang dulu ya. Nya atuh dok kade di dinya na laleueur anterkeun lah nya dok. Ceu. Ieu ceu anterkeun lah ceu. Ayo Nyi. Sudah, saya pamit, Bu. Heuh, sok. Dok. Waalaikumsalam dok. Eh, cok. Ampura ceu direpot ceu. Heeh, matak ngahaja mau dokter ka dieu. Ayo dok. Heeh. Nuhun ah. Nya. Anjir. Ya, aing Hade euy. Oh, iya fotona. Jadi ku akhirnya nyampe nanya. Mursia, mur kitu, mursiangan sakitu. Hei tayo, hei tayo. Oh iya. Cik, nanya nyampe lah ku akinya. Mursia, mur kitu, mursiangan sakitu. Hei tayo, hei tayo. Dia habis kecil. Rom. Iya, Iya, udah. Ini mau dokter orang mana tuh? Duh. Nu gagal itu biji. Siapa dikira? Saya tahu kok makan juga goblok. Nu diplaikeun ya bae. Oke, dipotong. Oke, kan dipotong. Siap. Itulah itu penasaran. Ya, kabur tukang martabakna tutup. Tuh aja gue martabak. Hiji, dua, tilu. Cek dok, silakan. Tilu. Cek dok. Duduk. Ya dok, duduk silakan dok. Terima kasih, Bu. Rom, ya, udah. Maca. Eh, tinggal mau dokter. Ih, Allahu Akbar nah, dok. Makanya innalillahi, innalillahi. Secelele lah sia. Tek. Terima kasih, Bu, diminum ya. Bu diminum dulu, Bu. Terima kasih, Bu. Ampura Bu ngan cai herang. Ah, anjing. Ini sih masih kene sih anjing.